Aduh, aing kudu geura bertindak ya. Si Sito bising ku batur. Lamun di engke-engke ya si Sito bising ku batur. Lah aing salin heula. Rek neangan tangkolak cabe. Di mana? Ya nang cabe teu menang-menang ya. Wah wah wah, kebenaran si orang mana sih ya? Tah urang di kampung sebelah wa. Oh, si anu orang kampung sebelah. Palingan be aing teu nyaho beungeut sia. Keren loh, ganteng teh aing. Eh, sia ku orohol beungeut kos manuk gaak ge. Teu kepaur sia, teu nyaho aing ya. Emang sia sakit tuh. Ya ketolak cabe ya, duit aing loba. Bos, geus lah gara barang cabe urang, aya tuh dua kotak mah. Dua kotak doang sabugana. Tenang bos, dua kotak ge loba, meunang lah 2 kintal mah. Oke, jadikan kain kau bos. Siap bos. Pacangan ka bos heula. Lanjut heula. Bukan bos aya. Sana peditin ieu. Aduh, ya keur lockdown euweuh pemasukan ya, aduh. Liar. Aduh, aing lali ya ya. Kudu nelpon anak buah heula, ka mana ya anak buah? Kan nyokot HP lah ka imah. Assalamualaikum bos. Assalamualaikum bos. Ayo peditin yuk. Waalaikumsalam. Wah, sia kebenaran sia. Kumaha ya barang? Saya masukan. Tenang bos, tenang. Cenah mah aya barang ya aya ya. Bagus ya boga barang mah. Hayu tangan orang. Ka anu boga barang ieu na cabena. Ayo. Di mana ya? Tuh bos tuh. Ulah tuna-tuna tuh. Ayo urang borong, piditan soalnya. Oke, siap. Hampura sa cabe, nek diborongkeun ku aing ayeuna. Soalnya aing keur butuh duit jeung ngedet jeung si Sito. Tuh bos tuh, buka cabe tuh. Mana jelema mana? Itu tuh. Coba orang tangan Ayo yuk. tuh tinggi. Ayo. Abang goreng, mana cabe nak? Tuh bos aing datang tuh. Eh bos, tenang cabe mah loba. Terus kumaha ya bos? Siap dipanen. Tuh bos aing, banyak uang. Oh iya, kebun cabena. Lumayan sih ya lebet di cabena. Jadikeun bae lah. Geus lah ngobrol di imah bae, pengen ngeunaheun. Di imah mah ngopi-ngopi urang. Oke, OTW meluncur. Bos, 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 disong urang bae yuk. Loba anginna, indah ngopi ge. Hayu satu hayu. Jadi mama jauh meureun nya. Deket bae. Tuh bos, saung urang ngaranna saung SC. Oh iya saungna. Heeh. Ah tuh ke saung. Bos, ayo geura diuk, bos. Ah tuh. Bos, kumaha ye cabe? Berborongan apa per kilo? Kieu Jang, ayo urang mah mau meuli cabe. Per kilo mah rugi. Ya nak, urang mah meulina sok borongan bae. Bos urang mah terserah bos bae, asal menjadi duit. Kieu Jang, ayo mamang mah teu berani na 700.000 eta cabe teh ya. Ya dua kotak doang ya. Heuh bos, geus. Sakit ge alhamdulillah. Oke, deal. Deal. Kayak urang teh cabe isuk dialanya. Heeh. Ah, Siten. Ya bos. Duit. Ya Jang, ya duit aja Jang. Kudu manfaatnya eta duitnya. Mohon. Alhamdulillah, atur nuhun bos. Alhamdulillah, aing bisa ngedet jeung si Sito. Ilah menang rezeki. Eta serangan tuker diukna, engke dompetna tukernya. Siap bos. Nyaman amat anjing diuk ya. Yuk aja jang, kasir jang. Jang, eta duit sing barokahnya. Halo bos, baliklah. Ayo balik. Isukan urang ala. Bos, atur nuhun. Eh, sami-sami nya, Jang. Alhamdulillah menang milik. Bisa JJS ya aing. Bisa ke mall aing jeung si Sito belanja. Ka yang Sito nanon ge nu hayangeun dibelikeun wing kabeh. Iya, yong, yong, yong. Iya urang ulin duan bae ha. Bisa ya, usah deui di. Aduh, beteng aing lapar deui. Cuman naktir heuh. Lah, ini si Kolos mau ka mana? Sa si Kolos sih. Ye, nya si Udin. Pan kilu kadang kalian amat tong bisa. Di mana be? Urang mending ke si Kolos yuk. Geus lah. Aing. Saya ngaran kudu bisa Kolos gitu bisa di mana sih? Nyaho yang gila lieur. Urang kikian bae kopian. Eh, aing teu boga duit meureun. Ih. Bating. Eh, seker naraon di dieu dong jelema baringung bae sia. Pan sia ngalunjak. Nangkeun lu. Anjing ngarti. Nangkeun. Nangkeun. Ngarti aing mah. Acil aing teu ngarti. Kadang-kadang saya enggak bembong. Naon? Enggak bembong. Ayang, ayo. Ayo ke budak yuk. Ayo, ayo Cil. Ayo, kita kopi. Ayo. Yo, ya kira-kira si Polos mau ke mana sih? Ngalih ya? Tangan bae coba yuk. Jangan sugan kapan gitu orang. Oh, sugan bae. Ayo. Ayo Den, gimana sih ya? Wadidaw, jatah mah budak yo. Mana? Kedeung, yang masuk ke wadidaw, aing boga ilmu. Woi, pentingnya aing tadi anu sulit. Ayo itu budak tuh. Tengkennya. Ayo. Wadaw, situ si marana budak. Eh, aing ngan kopi. Eh, sama kopi di tangan. Eh, iya, ngan kopi tuh budak. Ini orang Polos Tomo bayu. Siapa Tomo? Ih, siapa tinggal kudil diganti Oh, kudil. Orang nyawa aing ge. Kamar yang tadi kamar ngaliung. Oh, ngaliung. Ganti eta ngaran kudil. Eh, dipakai yuk. Saya lah. Oh, ayo lah. Terus ganteng ya aing. Persiapan ya ganteng ke sisi tuh. Meluncur. Kamana sia? Terak yang nyamper sia toh. Naon sia nyamper aing? Nek traktir sia toh. Oroholan sia nek nolaktir aing boga duit teh. Eh, toh sia masuk diroroakeun kantong aing mah kandel toh kudu ngomong mah. Lah aing ku teu percaya coba keluarkeun ayeuna ku sia. Bentar dua toh. Ai sia bentar dua teh naon? Ih, toh sia mah mending pohara katro. Lamun eta bentar dua, bentar-bentar. Geus lah sia loba omong coba geura keluarkeun ta dompet sia. Ya toh, kandel. Jauh sia kandel dompet nama, tapi eta mah dompet ibu-ibu bawa nu emas sia eta. Eh, sia mah nyenting dompet mah aing ge asal mah kandel be toh. Terus ayo toh, lanjutkan orang ke kafe biasa. Lah aing ka kafe si sia make sepatu bawa tengah radi. Geus mah ngomongna naon nu buka kafe ge. Yang dibeli jam beureunan. Saya lah. Lah sia aing mah ka kafe si leumpang naik mobil. Jangan ngeunah amat nih. Mau beli awewe nih main, aduh. Yo, toh, kapena. Iya, Dil, maksud sia kapena. Ya kafe bintang 5 toh. Mang beli mang. Kurang mau ya. Daripada mamang jomblo. Kurang mesen senang sama ngomong lah. Kasih hiji mang. Ha sia mah kudil jelema dua meuli es hiji mah nya seubeuh aing hiji doang mah. Toh, sia mah teu nyahoan supaya so sweet urang. Bang si tadi geus kulon ka wetan si Tomo ka mana? Nya. Idak, itu si Bos Tomo. Iya, hebat dak. Jajan deh. Lampir. Bos Tomo gagah sia nemen lampir. Belum duit aing mah dak. Dak sia mah ai Sulastomo saha? Nyaho sia naon eta Bos Tomo? Itu nyaho, cik si Ipang sedih diganti ngaranna Sulastomo. Oh, Tomo. Naon sia eta hartina kudil? Bogo aing komo. Aing bogo ge henteu ka sia, sia kalau ngomong kitu ka aing. Ngomong lampir itu lain. Apa gitu? Maka kami deui traktir lo situ bae. Terus kira merasa kabehan tah. Sudah orang beli es nanti lu bae lo lama-lama. Nah, ayo. Tadi kan. Udah ikan sia. Aduh. Masa perhatikan saruat sedotan nih itu jeung si kudu. Eh, geus balik bae lah. Eh, jangan si terakhir bener. Don. Bener. Bang, kasbon heula. Sama aku dia lu kota boga ka isin, ongko mah duitna kandel si horeng kasbon. Menang paspon teh, ya aing salah ya. Ya Mang, duitna jeung Mamang kabeh. Lumayan sana ya euy. Ayo tah, urang geura balik dengan budak. Ayolah. Anjing ya, bener-bener mah. Naon ya, euy. Ampun. Bejong cuma aing aduh.